Ah. Ah, Kula nang. Embe geus diangon can? Oh, acan nang. Oh, astagfirullahaladzim. Embe mah poho. Atuh lah ngopi bae atuh, A. Eh, heuh nang, ke ke ditong embe mah nya. Mun. Nah, ke urang tong heula embe na. Eh, urang angon. Ang, awas a ndek ngangon embe heula nya. Nuhun. Ah, cuan di dieu, cuan nya di cuan sending segala di jero nya nya. Nuhun. Ah. Ayo poho embe mah can diangon. Ih ya Allah, astagfirullah ngopi be aing. Oh, untung di berenya aku seneng ih aa mun eta mah. Mana embe na teh? Oh iya embe na mah ya. Be, ya Allah hampura be nya. Hampura hampura. Ah, tadi hampura. Ih, tadi tuh kumaha eta. Mun ku seneng nong tadi ieu mah ya embe. Ya embe. Hi, aing galak-galak teuing. Hai, tuh, tuh marah. Marah. Ayo embe. Ayo, oh siapa marah ku aing tong sakedeung ge marah wae. Ih, segera mam. Tah. Tah. Ya. Tah. Ah. Nurut jasanya, nurut jasa. Pokoknya mah. Eh. Ngantuk amat ya. Bisa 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 dan. Can tuh. Aduh. Ya. Nah kemana ya yang duit teu gableg. Pegawean eueuh ya. Eh, sugan bae ayeuna aya anu mere duit ya. Sugan bae. Heeh. Ngerokok aing mah. Tadi ge isuk aing teu ngerokok. Eh, bener bae. Tuk, oh. Sugan aing mere duit teh lah. Gabut apa ini ya? Ari burudak kemerana sih? Siaran lah kayaknya budak lah. Wah, itu tuh budak nama. Teangkeun ku aing. Hese lah nya. Keur ngerawan. Kuat aing lah. Woi. Saya tah. Lagu naon di dari dia? Eh, keresel aing. Ih, sama-sama. Ngantuk. Cager. Cager deh si mana? Biasa di itu tuh. Naon? Cicing be ngelamun be pagawean. Ya, gati amat bae nama. Oh. Piban pipaculun eueuh ku ari tetaekan tangkil eueuh. Oh, aing tadi oh nu boga hewan-hewan tenang tuh. Tapi aing boga embe. Saha? Si Koyot. Wih, cocok ya ari kitu mah yo. Cocok, cocok. Eksekusi ta langsung kurang. Oh, di mana yeuna? Dah ditu kandang aya. Urang dijual pakai pesta. Nah, is cocok. Iyolah, di mana yeuna ayeuna yeuna? Di belah ditu kandang aya. Tapi dong jelema eueuh ku ari mah. Kemayangan aing mah. Yuk. Kemayangan ayo. Urang Ayo, jangan geus. ayo. Teangkeun, teangkeun, teangkeun. Sugan-sugan aya di kebon nih emben ayo. Nya hayu, kemayangan eueuh mah yeuh. Aing cocok aing mah kitu mobil. Oh, ih, sumpah be. Ti isuk aing Be keur mahal ieu Oh, meujeun can ngorok-ngorok teh nih. Asli aing teu ngarokot. Kok aing dicolongan bae. Ah, seru aing nyampe ngejual bes mah aing dia mah. Edan dia. Ngerokot ya. Eh, Ayo. Sugan-sugan mantep ya namanya. Atuh pokokna mah hasil. Tapi aing aing mau. Sieun dia maling beusi digebugan Geus doang aing tenang mah. bae, saya mah jelema ge kecil. Ih, aing sieun digebugan Warga doang. dinya mah aman, tenang Bener bae. dia. Bener be, biasa-biasa Belalak bae. dia mah. Aman tenang bae geus. Ayo geus sugan aya di kebon. Geus hayu ih. Aing lamun di imah Teangkeun. mah membung. Oh, lain nenek di Sieun. imah keur dipakung. Yuk ge. Mam mam be. Oke embe. Pokoknya lebaran mah kebeli baju pamajikan, kebeli baju anak, kebeli beas pokoknya mah. Sok gerak aing boga duit lebaran mah ya. Embe kesayangan ya. Pokoknya mah demi pamajikan angon ku aing sapoe ge. Sia nyaho teh embena di mana? Nyaho aing dipakungna di mana Di ge? kebon teh di mana? Di dieu, Mana? deket kebon oh. Tuh, embena tuh. Oh, oh. Eta embena. Tuh nyopot heula, nyopot heula, nyopot heula. Kayak nungguan si Koyot eueuh bae. Nyopot heula. Aman. Nu boga na ieu tah si Koyotna ka ditu tah karak nyarontekeun nya. Oh, heubeul ge si Koyot menanjak eta embena ditinggalin. Antem ku urang pokona mah. Mah enak kan bawa Leukeun. pamajikan pasti. Rasain ya dicolong pokona. Tolong pokona tuh mah. Ingkeun. Tuh kan cek aing ge Awas, awas, awas. si Koyot mah eueuh bakal lagi ditinggalin embena mah. Kebeneran jasa aing yeuh. Seru aja mah. Cuman aing bae jeung ngerokok-ngerokok mah yeuh. Kurang dijual langsung pokoknya mah. Alhamdulillah, embe mah keur dipakung. Es keur dipakung, aman. Boga duit lebaran mah. Isin nang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nang, Ya, Terus emam acan. Acan kopi segala ngacan. Kopi. Jieun nya. Neng tos ieu tos masak Tos tadi. Masak. Mohon. Alhamdulillah no. Mam heula nya. Monang mon. Tos makung Daging orai begitu. Daging orai. Heeh. Beuki biasanya ke daging kadal. Oh, heeh. Kayaknya cokotkeun. Nya nang. Ih, oh, tadi aing masak di gondol ieu meong. Ah, ayo be, ieu be lah. Ah, oh daging oraina. Setena naon nang eta naon nang? Ieu cempedak ieu. Nang ti mana nang? Eta nang tiburi tadi. Oh, cempedak. Mohon. Tos asak nong. Mohon. Ke orang belah nongnya. Mohon ah. Tapi kayak karak heureung apa ini tos makung embe. Lebaran orang jual nya. Orang beli baju. Neng aing beli make up. Oh, tenang bae neng. Ulahkeun make upnya, baju kuat nambah dibelikan salin baru lebarannya. Embe gue deh tadi ke kuara kuat di iya. Mantep. Nang berapa juta dijual? Sekiraan 400. 400 juta. Lumayan lah. Maka beli make up, baju segala tek-tek bagian. Anak HS kan eta? HS kene. Oh. Emang bena dipakung di mana, ah? Di kebon. Kebon. Tempat biasa di kebon. Aya. Aya aman geus tenang insyaallah. Geus diparaban geus. Geus diparaban diaritkeun tadi dipakung lah jus ambih serbeuh diambih. Geura gede. Kuari bete yuk, yuk, ayo. Peuting kena dijual nak. Geus peuting Ayo. bae, penting kuari nyokot nih mau jelema mana tuh. Sip. Geus urang colong ieu mah. Yuk, ayo geus gerang. Semua gandengan neng bae mah. Nu boga lagi ya. Segera bena tah yuk. Tapi kan aku dia dijualnya ya. Geus tenang aing nu ngejual mah. Aing nu tanggung jawab. Tewak, tewak, geura dan ucul gendan, uculan dan ucul dan. Oh, sudah nyaruduk dia embe dia. Ason bene. Ah, nyaruduk ya. Segera dan uculan, uculan. Aing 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 dulu bisa jelema. Tong tong kon. Geura. Aman aman Geura, aman. Geura. Moal Ayo, jam ayo, sepi moal aya main jam ke dieu mah. Nyaruduk kita mah dia. Ayo bawa kemana ini? Oh, ditu be. Sebetulnya saung heula ayo. Ayo bawa saung, saung. Penting dijual. Ayo geura. Sedang nih mah pokoknya mah. Sedang bene ya. Geus tuh pakung ditu be tuh. Peuting be dijual mah. Geus peuting be tenang. Oke. Aing geus boga tukang ieu ge. Aing peuting pesta ya mah. Pokokna mah peuting urang ngopi, ngerokok urang pokokna. Hayang ngenon ngomong bae. Nyalah. Aya terus. Yuk, geus kemana kuari? Tapi aman kan bemnya? Aman, aman, aman. Geus Ayo. Peuting be yuk. Geus. Kayak kuari saudagar mah sore. Bener ayo. Geus lah. Ah, iya nginum heula ya. Mana neng? Ya, Eman. Oh, alhamdulillah neng. Ah. Hola nang. Eta embe mulai nu maling. Moal lah aman ih, apalagi biasa unggal poe. Rawan di dieu mah, ah. Nu maling. Heuh tah. Moal geus tenang bae nong. Aman beres. Tong dieu bae ah. Tong bae bae tah. Nyentos doang na. Senong keukeuh tah nong doang bisa ini naon. Kege anong nah. Mohon. Nu naon nya. Mohon. Mun aya nu maling mangkena neng teu bisa beli make up ah. Wih, tenang bae nong moal insyaallah tenang nong nya. Mohon. Yuk, Assalamualaikum. Salam. Si senong ditahan nong kerawan. Tong deui lah ku aing. Wah. Pan beng eueuh. Waduh. Astagfirullah. Asli tinggal pelatokna doang aduh aing teu beli baju lebaran buat majikan aing, majikan anak aing. Aduh ya Allah ya Allah. Aduh ya Allah ya Allah. Aing ngijin eueuh segede neng jeung buku jeung beli naon ke lebaran. Anu maling pisan ya Allah neng ampuranya aduh aing teh ngajakan neng. Aduh aing kudu bebejakan neng ya Allah. Kudu bebejakan neng aduh. Beja mah kena neng. Aduh. Aduh. Kudu bebejakan neng aing. Neng, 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 neng. Kulan A. Aduh ya Allah nong. Kunan A. Nong. Bena leungit. Hah? Leungit. Anu bener A. Bener. Ya Allah bener nengnya. Loba nu maling. Sabar benya. Neng teu bisa beli make up. Aduh, sabar benya. Nasib, nasib urang ieu nya. Hiji-hiji nu maling. Ieu kumaha? Sabar benya.